Unggal jelema ka aing ngomong teh majar aing teh budeg cenah. Saha? Naon nenek? Saha nu budeg? Naon nenek? Heuh cenah aing teh budeg. Tuh geuning maneh ge ceurik, anjing ceurik. Bawa balik, bawa balik. Heuh eta mah sadenge-dengena we mun euy. Heuh kadenge mun pas nyebut budeg. Heuh. Aya nu nyebut budeg ka maneh? Hei. Woi. Kudu ditoel wae. Aya nu nyebut budeg ka maneh? Is budeg. Heueuh. Budeg teh torek. Aing ge nyaho anjing is. Eta mah di Jogja atuh teh mah. Naon di Jogja? Gudeg. Gudeg. Da sia mah teu ngadenge atuh sia anjing teu ngadenge meureun aing. Kabina-bina teuing sabengi nyarekan panitia goblok. Kabina-bina teuing nyarekan panitia sarawe jeung nyarekan aing. Yo, aing keamanan di dieu Linmas ta, Linmas. Ulin ke masyarakat. Kabina-bina teuing macem-macem ka aing didagor ku aing. Yo jeger Kalimanggis aing goblok. Ieu kopral, kopral empong. Kabina-bina teuing macem-macem ka aing dodet ku aing. Beres kopral empong. Dipegat sebalikna ku aing goblok. Kabina-bina teuing sateh. Hutang pati barapati hutang wirang dibayar wirang macem-macem ka aing. Ieu topi topi. Topi-topi sia atuh eta mah. Topi geus memble dibawa atuh. Topi-topi maneh. Aya bahan gelut jeung topi aing ye. Tapi cing aja dong si teh body sirik aing keur amek. Kabina-bina teuing macem-macem ka urang dieu awas ku aing. Emangna aing rek sieun sanajan aing hansip. Awas ya ku aing. Asu. Piye ke jancok. Awas ku aing, awas ya. Aing ah. Kampung Sukung kauyuhna ningkatkeun pangwangunan. Hey, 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 hey. Beuki gede kapanasaran aing. Duh, kumaha kulan? Hiji panasaran teh hayang ningali kageulisan Laila Sari. Duh, leres. Raja kaula nepi ka kaedanan. Sumuhun eta. Kaduana aing hayang ngalawan jago saemara Jakarta Milung. Duh, bejana gagah, bejana sakti. Hayang nyaho. Aing boga ilmu anyar. Beres kulan. Hei, sedanten ulah dia pala tam-tam. Kumpul, kumpul, mangga. Hege, hege. Nyangakeun semah pangabakti Gusti ditarima, ditarima. Calukan batur-batur. Oke bos. Cik sia teh buuk teh meuni kajiga naon teh teh. Heuk cing rapi sia teh jadi tentara teh. Gaya mohek Gusti teh. Mohek sumuhun heuh baik kumaha maneh we. Jadi ayeuna kedah disauran dulur-dulur mangga amah Gusti. Hey my brother everybody. Naon? Come here. Naon come here teh? Let's go. Teu ngalalarti. Kemon. Komo eta. Ka dieu anjing. Sia teh kudu kasar wae aing teh. Dalam delonok aing teh kudu kasar. Ka dieu. Paingan. Naon? Disebut terapi da memang terapi itu. Acak-acakan. Heeh. Ka dieu aing kana motor teu make helm. Keanginan jadi awut-awutan. Jadi ngurangan kagak. lain aing euy. Heeh, mangkaning rek pemotretan yang dia. Pertis foto. Aduh, moal baleg. Datang si ieu mah moal baleg anjing. Aing disumputan teh sugan teh teu nuturkeun si jurig. Aduh, hayang nyantai aing hirup di dunya teh. Dasang datang si ieu mah riweuh deui alam dunya teh geura. Lain. Wah, kacau. Nah kunaon si eta? Hah? Kunaon kitu? Ah, si teh kunaon kunaon apa nyaho budeg. Buat teuing cager eta Ya, mah. nepi ka kiamat ge moal cager-cager. Nyaho aing ge budeg, jadi goblok budeg. Aduh, ketika aing nanya, Kumaha? Saha nu maot? Heeh, kitu biasa oge apa. Aduh, aing ge nyaho belegug, aing ge nyaho sia teh budeg. Duh, api-api ngalamun tuh. Padahal mah ceulina teh ngaguru. Dina ceulina teh brrrr. Bapak maneh maot. Ubaran ku tutut. Gitu biasa oge. Alah, apa selah eta ge aing apa ku tutut. Alah, liper anjing liper cenah. Aduh, sok lalajo dina YouTube aing geus ya. Aduh, api-api itu ngahuleng. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti ditarima. Ulan tuh. Cek aing oge anjing nya. Bener. Aduh. Gusti tong dijawab percuma. Kesel-kesel. Mending meser obeng. Keur naon obeng? Rojok ceulina tuman. Ai kira-kira teu pas mah ngajedog atuh. Sok. Geranya tempo geura. Kita merong ka aing gerang merong. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti ditarima sia teh. Naonana? Iya. Aduh, rame euy. Iya, ada mah nyambung moal. Kamari masih ieu make Walkman. Make earphone dina jeung tina ceulina teh. Make handset. Wuh, jogedanna kitu. Ku aing didengekeun teh eueuh naon-naon. Ya anjing. Aya tempo di seteh ku aing cicing. Nah cenah handset teh ruksak anjing. Nepi ka ngiihan maneh aing anjing. Sing jelikeun si ieu. Aduh. Alah. Alah. Aduh. Alah. Ayo eueuh moal rame eueuh si mending. Kita merong ka aing nya merong minta tulung geura merong. Mana ning henteu. Ya geura tempo geura si kedeung dia merong. Dihitung nepi ka 3. Sok itu. Hiji geura nya bakal merong iya. Dua iya. Tilu gitu. Sok tilu. An BK 100 ngitung nama lila. Geura nya hiji. Ya geura. Tah usik. Ya ayo aku menunggumu. Ayo ayo ayo. Ayo. Ya. Cek aing nya merong ya. Ya merong. Nyaho sok lalajo dina TikTok. Aduh aing teh apalan atuh ka aduh anjing. Aduh eta. Sungut sia bau bangke. Hah? Sungut maneh bau bangke. Alhamdulillah. Nuhun atuh nya kedah kitu urang mah kedah taat ka pamarentah. Upami parantos divaksin mah nuhun, sia anjing divaksin. Mana we karep. Sungut sia bau bangke lain divaksin. Sumuhun 2 kali divaksin teh. Lain divaksin anjing. Jauh-jauh atuh. Sungut sia bau bangke. Sumuhun aya Sinovac, aya Moderna, tah mana we eta mah nu aya Sinovac mangga ngan ulah sote si goblok ulah sia anjing. Aduh. Gitu. Lain urusan Sinovac jeung Moderna, urusan vaksin sungut sia bau. Eta Naon nenek? Sungut sia bau. Nyeta ieu teh urang teh teu ngeunah aing unggal poe. Naonana? Naonana? Eh sia naonana naonana deui. Unggal jelema ka aing ngomong teh majar aing teh budeg cenah. Saha? Naonana? Saha nu budeg? Naonana? Heuh cenah aing teh budeg. Tuh geuning maneh ge ceurik, anjing ceurik. Bawa balik, bawa balik. Heuh eta mah sadenge-dengena we mun euy. Heuh kadenge mun pas nyebut budeg. Heuh. Aya nu nyebut budeg ka maneh? Hei. Woi. Aya nu nyebut budeg ka maneh? Is. Budeg. Heueuh. Budeg teh torek. Aing ge nyaho anjing is. Eta mah di Jogja atuh teh mah. Di Jogja. Gudeg. Gudeg. Da sia mah teu ngadenge atuh sia anjing teu ngadenge meureun aing. Nyalahkeun ka batur isi. Diuk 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 maksudnya. Sedanten mula dia pola tamtama hangkut buta hangkut buta. Iya nggih. Parantos sempak merbayaksa di payunan ieu Senopati. Gunira hangandika. Atur sewu nuhun laksa ketika bingahan kadulur-dulur anu parantos sumping baraya geus datang anu dina waktos ayeuna parantos nyaosan kana pangulemna kaula dina danget ayeuna bagea dulur-dulur. Nyangakeun semah pangabaktos kahunyuk panjenengan Gusti mugia katampi kalayan kabingahan ditarima. Atuh ieu teh aya pikir sae naon purwa salira kersa nimalan bujeng hingga kapunut marganing tanaga emutan narapati mangga kasanggakeun. Gitu Gusti. Nuhun nuhun kieu ye. Kaula teh mangul utusan ratu ngemban amanat raja bade ka mana? Nyaeta kaula teh rek indit ka luar nagara ka hiji kampung anu kasebutna Kampung Tegal Arum. Tegal Arum ya. Eta bade naon ka dinya? Eta bade naon? Eta bade naon? Los-los ka inya. Los-los ka inya. Bade naon? Bade naon? Sia mamawa rombongan ke mana-mana teh. Nyaeta kaula teh mangul utusan ratu teh nyaeta rek ngiring sayembara. Sayembara nya, sayembara naon? Sayembara belabar kawat adu jago merebutkeun hiji istri anu geulis kawanti-wanti enak kabina-bina lucu taya anu nuruban. Ulu saha nu palai ka istri eta dunungan. Saha deui atuh? Hei, raja? Iya. Bos. Kawin wae raja teh. Nya baik kita meh loba hajat. Heeh, da bae da kamodalan ieu. Kitu. Heuh da kamodalan manehna mah tuh beda jeung urang. Nya Gusti tah wayahna ngilu kabeh kaula rek ngilu sayembara ngalawan hiji jago saha jagona ngaranna teh Jaka Tamilung putrana Lurah Togog teh Jumantri. Oh sae mangga iraha ayeuna waktuna yuk pada-pada lumampah ngajukjuk Tegal Arum mangga mangga. Dunia. Monggo monggo. Sakedap deui ieu saembara bakal dibuka ku jisim abdi. Ya, hirup. Nanging sadaya ieu saembara dibuka. Nggih, nggih. Monggo. Jisim abdi ayeuna bade ngagengsir lingi Laela Sari ka ieu tengah lapang sepak bola. Sae, sae, mangga. Nyaeta supaya para peminat langkung sumanget. Mangga diaturana lingki Neng Laela Sari diaturana lingki. Payun gelis. Laela Sari ngalangeor lir macan tinangan. Sadayana panempo ngusir ka ieu Laela Sari anu memang kagelisanana mapakan widadari. Seueur lalaki anu tijengkang kayaanana. Marukana. Aya wae anu balik ka imah. Naon tah? Duka bade naon? Ningali kagelisanana ieu Laela Sari. Samping songket nu harera duh. Semah kabeh hatur kahonyong panjenengan Rama Dewaji. Nuun gelis, nuun gelis. Mangga linggih, mangga linggih. Mangga kaula nun. Wah, tingali batur. Gelis bener duh. Wah, gelis woi. Cantik. Gelis woi. Uruy ah. Bintang Pantura we suka. Wah, ieu mah. Mangga. Ayeuna urang ngangkir wae jago saembara. Wah, sae. Nyaeta Jaka Temilung. Jaka Temilung teh nyaeta jagona nurun ke bapa, beungeutna nurun ke indung. Lamun ieu Laela Sari, beungeutna nurun ke bapa. Ah, jauh atuh. Mangga diaturanan jago saembara Jaka Temilung diaturanan. Hidup jago hidup. Payun jago. Duh. Duh. Us, us. Walah. Usik. Hidup jago hidup. Hidup jago. Jago urang euy hidup. Jago kami, Pak. Beres jago. Sembah kapihatur kahunyuk bapa. Diterima Temilung, diterima diuk, Temilung diuk. Mangga bapa mangga. Kumaha damang kakang? Aya hibar tenang geulis nyai. Ulah salempang jeung hariwang. Sapanjang akang masih kene jagjag moal anu bisa ngelekeun akang. Tenang. Mangga ka para penonton, oke para peminat. Sate acana ieu sayembara di ngawitan. Urang merdihkan asina Gusti munajat kana kersana nu kawasa. Urang ngadoa luyu jeung keyakinan oge agamana masing-masing. Supaya ieu sayembara aya dina kaayaan salamet, sayembara aya dina kaayaan aman tur tentrem sadayana. Mangga urang kawitan ngadoa sadayana. Mangga para penonton ieu sayembara sakedap deui bakal dibuka. Iya, hidup. Nanging sateuacanna dibuka jisim abdi teh empetot-empetot. Bade umajak ka para penonton sedaya nyata kanggo tiasa ngejaga keamanan sewang-sewang. Sumohon mangga mangga kanggo ngajaga keamanan sewang-sewang. Sanaos para petugas keamanan perantos saya. Nanging urang selaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab nyata tiasa ngejaga keamanan supados ieu aya dina kaayaan tartib tur tumanina. Oke anu nonton ulah parayun teuing, Anu penek di payun. Anu jangkung di pengker. Nu hideung di mana sia? Nu hideung cenah balik. Sae mangga oge anu icalan tong perayun teuing. Bisi ngaganggu kana lumangsungna ieu sayembara blabar kawat ngadu jago. Oke, salajengna upami perantos jajan eta penonton runtahna ulah dipiceun bae. Di mana bae? Kedah dipiceun di tempat runtah nu perantos disayogikeun ku para penitia. Tahakan jeung piringna. Kaparan Roino yoga? Anu nuju barang lebok? Nggih, Gok. Kade taluk emas sesakeun keur aing saeutik. Aya loba. Sesakeun buntutna. Meuni kabita ningali acar lauk mus. Mas, emas. Sae para penonton sedaya. Jisim abdi bade ngadugikeun saa-saa. Nggih, Gok. Nah, eta ngomong. Anu bade nglawan jago dina waktu nyeuna. Anu perantos ndaftar kana pendaftaran jisim abdi. Dina dinten ayeuna, dina ayeuna teh ke urang tingali heula sakedap. Aya 28 jalmi. Ya, rame euy. Loba imalah sebeu. Parantos diundi, panitia tadi parantos ngocok. Dikocok-kocok. Ayeuna dikocok-kocok, akhirnya dikocok-kocok. Anu keluar nyaeta nomor undian 23. Wah, saha Nyaeta Prabu Bimas Kendra saking Nagara Junggirbah. Mangga diaturanan Bima Kendra. Iya. Hidup, hidup, hidup. Yep. Walah, kumaha damang bapak mertua. Piye iki? Kawin urung mertua. Walah, geulis. Laila Sari beuki deukeut teh beuki geulis jai. Doakeun papap nyi. Doakeun papap nyi, doakeun papap nyi. Walah, aduh poho we kanu kolot aing ge loh. Nya atuh. Walah. Seger ieu mah. Glowing gitu atuh. Sae salira Bima Kendra, Bima Kendra saking negara Jonggerbah. Jonggerbah. Nggih. Perantos uninga karena peraturan Semarang geus. Nan wae lah pokona mah peraturan Semarang pokona mah hiji di mana gelut teu meunang nyolok mata. Nyolok mata lajeng najong larangan. Maksana nya larangan tong ditajong. Maksudna mah jelas abdi mah teu apal. Si Joni tong ditajong. Si Babarian. Atawa si Samenit tong ditajong. Si Tepayaan. Si Douglas tong ditajong. Si Pedro. Lajeng teu kenging aya tuntutan lamun pihak jago atau pihak peminat aya kacilakan bedi teu dugi ka maut kena bebas ku Jong Semara. Sae mangga mana jagona? Henteu acan. Margi aya administrasi anu kedah dibayar deui. Apan teh kaula teh geus daftar 20 juta. Eta mah uang pendaftaran. Ieu mah aya uang administrasi anu teu acan dibayar. Uang naon? Uang konsumsi. Konsumsi leres sabaraha? 10 juta. Loba duit kaula mah nyai tah. 10 juta tah mangga canak bapak mertua. Loba duit. Iya, beungar aing beungar. Alah. Pancing kudu geulis mah tuh. Era we aing nepu bapa jiga kieu ye. Da pada ngomongkeun teh papa aing teh matre. Kieu we. Parantos henteu acan. Naon deui? Uang keamanan. Sabaraha? Sami 10 juta. 10 juta, 10 juta. Mangga tah bapak mertua 10 juta. Dileuwihan 5.000 tah baik tah. Lumayan, lumayan yang parkir. Noon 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 bagja bagja. Aduh aing. Gremet teh boga bapak ieu. Leuh mun mere mah ka. Aisyah geger nyeman wae. Da ku aing kadenge. Aing kekean teh keur babatok sia. Lamun aing modar pan warisan teh ku sia goblok. Tah dituluykeun teh atuh. Piye iki? Jancuk. Jancuk segala. Parantos entuk acan. Naon deui? Kebersihan konsumsi sareng uang keamanan. Sabaraha? 10 juta. Oke. Oke. Nyai tah 10 juta tah. 2500 leuwih nya tah. Anak sultan aing mah tuh. Hah? Sae mangga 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 mangga. Nyai, Kaula nun Rama Dewaji, sok geura mangga. Mangga mangga permios Rama Dewaji. Allah nyai aduh. Allah eta punuk nepi ka bodos kitu ampun. Cangkeng nepi ka jiga papanting gitu ampun. Beda jeung pamajikan aing lah jiga kotak amal ampun. Sakitu bebengna nih. Mangga kajago saya marang ke payun. Ka payun. Punten Mbak, mangga mangga mangga. Sate acara Bitotama kadang ngaprokonal panangan atawi jago sareng peminat nawiskeun ieu teh sayembara bersih atanapi sucing. Bima Kendra Jakarta Milung. Iya. Mangga para penonton geura lalajoanan. Beres. Mangga mangga keprokol atuh. Gas gas gandeng gandeng. Awas ya. Lamun sia eleh dipodaran ku aing. Sia eleh aing sengsara goblok. Aing mah teu hayang jadi jelema sengsara. Sia eleh digantung ku aing. Mangga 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 mangga. Ayo teh. Sakata melung kaula bener anjeun geus tegara. Kaula parantos tegalara pati tegalara dibasakakan dik sakula braja. Diksa. Diksa Sakula. Sakula pawangan. Raja. Raja lalala prempanan jiwa peroka anak penak tunggal anak penak. Ajiblah ditegalara majuasya. Ayo. Singkil tandangkan kutaliwanda berjuang maju lapangan perang maju patunjang tunjang sekaning pati kang maju satu datane. Sopo kuat sopo nyana, sopo kuat nanggalarani. Lara-lara kamuan. Iya sampai Lara-lara dadi suwiji. Iya. Satria gandang bertera. Ayo, udah. dibarengan Kasumi. Silih jambang silih banti. Adu ilmu sakti. Hirup jago hirup. Hirup hirup hirup. Walah. Jago. Hirup jago euy. Eta jago lah. Belangkeun sia. Cenah nyingkah sia, cenah nyingkah sia. Siga goler kitu mah balangkeun we. Mangga engke ieu Bima Kendra teu acan disebat eleh. Eta ngagoler atuh. Margi upami jisim abdi ngetang ti 1 nepi ka 10 masih kene nambru, berarti ieu sah elehna. Ah, sok-sok hitung atuh. Siji, loro, telu, meropot, limo, enem, pitu, lu. Udang deui euy. Udang deui. Jigana bogoh kene ka Laela Sari. Lamun wani ka Jago mayar deui. Oman samuilan gitu. Bogoh ka Putri. Oleng jigana ieu. Bogoh ka Laela Sari. Bogoh ka Laela Sari. Eling tuh. Ya bogoh. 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 Wani ka Jago. Barora. Sieun ah talu. Bade kumaha tuh? Nya mantong. Balik kana neangan awewe nu hese. Di lemur aing loba keneh jablay neangan deui. Heuh neangan di panser. Sae mangga. Bima Kendra eleh. Hidup jago euy. Hidup jago hidup. Batanang salajengna saha saha? Nyaeta Prabu Udak Setegal. Prabu Udak Setegal saking negara Bata Merah mangga diaturan nggih. Iya. Hei. Jing sering segala tuh. Jorok raja tuh euy. Ieu tongko raja tapi jorok. Raja jorok. Nyebreng di mana wae. Karena karpet. Lamun lain kabeh metohaeun ku aing didagor carehan teh maneh. Opo iki? Lamun lain pimetohaeun ku aing maneh dibabat sia. Opo iki? Ujug-ujug nesu. Piye iki? Piye piye naon piye? Kurang ajar ojo dumeh sampean. Naon ieu teh? Aing teh daftar teh pangheulana euy. Poe kahiji aing teh daftar teh. Geus genep poe ayeuna katujuhna aing kakara dibere kasempatan. Meunang leleueur ti nu lian nya. Sanes kengeng leleueur, sanes kengeng penyogok, nanging kan ieu teh perantos hasil undian. Wah, undian-undian waduk sia. Undian. Bener-bener teuing ya, ieu yang bade ngiringan mangga da tos daftar bade bedo mangga teu si wios. Nya ngilu da aing bogoh. Nanging aya administrasi teh acan dibayar. Nyaho. Uang keamanan, uang kebersihan jeung uang konsumsi 30 juta hargana. Mana? Ya, aing geus mawa nyiapkeun tah 30 juta tah. Bawa baik sia. Merah hajat meleg euy. Dek hajat meleg hajat naon nu penting duit. Duit atuh. Cair. Sing penting Duit. Oli. Noon noon noon. Nomor hiji. Haling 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 haling. Haling. Apa iki? Haling. Dakbur ku aing jago semar tuan. Oh mangga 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 mangga. Nanging sada acan nepi tama kedah seselaman heula. Najis. Geus wudu aing teu kudu sesalaman. Bersih. Oh, ora apa-apa haling. Sae mangga nyikah. Sae mangga haling. Odak. Dagor cari hamna tuman. Ledot gitu. Lamun sia eleh sia di podaran. Jancok. Aduh. Ancaman berat. Tenang atuh ulah waka getah sarupateun. Sadayana oge kedah leuleus jeujeur liat tali landung kandungan lao. Hei! Hei! Awan jago atuh. Tong cicing bae jago. Kayak teh sekedap wes. Jago lawan. Kurang ajar. Lawan jago. Jago Lawan jago. Cicing wae. Tong cicing wae jago. Hidup jago. Rasa. Udah. Udang segede hulu. Rasa syaripuh. Nu lalajo bong di lemurna setan deh. Kurang aja wes. Iya. Awas jago. Iya. Alah. Bersih. Eta jago teh mah. Rek molor mah di imah we euy. Kirana nu kokoleran mah. Euy, sekalian mawa bantal euy. Sibutan sekalian. Karage ge si goblok ge. Kurang aja. Woi. Iya. Iya. Wap. Hidup jago. Kirana dek medok mah. Ah, naonan. Udang sia gede hulu. Udang sia asam urat. Ka pelontongna we. Balik sia anak opat. Udang sia merudul. Asam urat sia. Agak ku eta kumis we segede tai sia asam urat sia. Itu pasean. Lalajo mah lalajo we goblok. Kumaha aing we. Kabida-bida teh make jeung jebut kumis aing jiga tai. Ajak nyana atuh. Kabida-bida teh lamun kitu turun gelut jeung aing kami turun ayo. Sia wani mah ka dieu. Nguningakeun ka Prabu Udak Setegal sekali-kali henteu kenging nyeksekeun anu lalajo. Ya, hidup. Margi anu lalajo mah bebas. Ya, hidup jago, hidup. Nuhun gok ah. Bade moyok, bade muji eta hakna nu lalajo. Beres. Nu lalajo mah bebas. Rame lalajo, henteu rame balik. Iya. Boga duit jajan, henteu boga duit yang nganjuk. Nganjuk nu lalajo mah meunang. Simpel. Sakali-kali henteu kenging ngahoreuyang atanapi nyarekan anu lalajo. Hidup sia. Duh. Jeung panitiana di podaran ku aing goblok. Beda teuing sia teh. Wih, kemana wae euy? Keamanan teh kemana wae atuh? Eta bager wae boga keamanan teh. Kadon nangkep. Kadon nangkep drum we. Kabina-bina teuing sabengi nyarekan panitia goblok. Kabina-bina teuing nyarekan panitia sarawe jeung nyarekan aing. Nya. Yo, aing keamanan di dieu Linmas ta, Linmas. Ulin ke masyarakat. Kabina-bina teuing macem-macem ka aing didagor ku aing. Yo, jeger Kalimanggis aing goblok. Ieu kopral, kopral empong teh. Kabina-bina teuing macem-macem ka aing dodet ku aing. Beres kopral empong. Dipegat sebalikna ku aing goblok. Kabina-bina teuing sia teh. Hutang pati bara pati, hutang wirang dibayar wirang, macem-macem ka aing. Ieu topi, topi. Topi-topi sia atuh eta mah. Topi geus memble di babawa atuh. Topi-topi maneh. Aya bahan gelut jeung topi aing ye. Tapi cing aja dong, si teh body sirik aing keur amek. Abina-bina teuing, macem-macem ka urang dieu awas ku aing. Emangna aing rek sieun, sanajan aing hansip, awas ya ku aing. Asu. Piye ke jancok? Awas ku aing, awas ya. Aing ah.